Oh, masih keneh hejo keneh nya. Nya. Saya cai, Pak. Teh cai, ari ieu cai eta nguyuh, Bu. Kita mau ada bedong ka pongi tah. Oh, gitu. Oh, hujan. Oh. Oh, di dieu mah hese nya, lahanna lahan. Oh. Kayak ari ari ieu sawah ti mana ieu caina ieu? Sumberna. Tada hujan. Aya cai. Aya. Gitu. Di dieu mah ada aya cai, Pak. Teu aya cai. Di dieu mah ada aya cai. Oh. Nya nya nya. Nyawahna bangkrut. Sawahna gararing. Oh gitu. Anu mana nu bangkrut? Di dia aya sawahna nu bangkrut? Hah? Aya? Nu mana nu gaduh sawah bangkrut? Wanasaraya. Oh henteu aya ayanya. Aya nu ngurusna berarti nya. Aya. Bising teh teh aya nu ngurusna. Oh, habis. Anu paling wetan ujung wetan mah teu kabagian cai we, Pak. Oh, iya, iya. Kayak ditingali lah ku abdi sawahna bising teu aya caian kayak. Iraha eta Pak ayeuna. Kayak dicaian. Kayak dicaian. Nya. Ikuti Bapak. Diikuti. Kadang-kadang bisa nyampe ke urang. Oh, jadi kaburu blak-blek blok di jalan mantennya. Caina mumpar mampir ka ditu ka dieu. Heeh. Pas giliran di urang teh teu kabagian. Gede teh. Suayana teh nya. Oh ya. Udah lain urang bae nya, Pak. Nya lain urang bae lamun jam. Atuh bagi-bagi gitu di kulon ari geus panen mah nu urang teh bangkar gitu. Ieu Partawangunan. Wanasaraya. Kertawana. Ieu nu nonggeng naon ieu? Tawananya. Oh, kitu nya be sangka teh urang mah ieu teh urang dieu, urang Kalimanggis Kulon. Oh, beda-beda desanya, Pak Cepnya. Enggak, ini cuma 4 desa. Oh, cuma 4 desa, Pak. Oh, enggak semua. Hiji, dua, tilu, opat. Satu deui na? Kalimanggis Kulon. Kulon mana? Kulon. Kulon ya? Oh, Kalimanggis Kulon apa Cipancuh? Cipancuh, Pak. Ini Cipancuh. Ini apa? Ini Tah, siapkeun. Keder tah, keder, keder. Saraya. Oh, Kertawana. Oh iya iya. Nya, opatnya. Cipancur berarti. Berarti Cipancur nu kadeuna nya. Oh, nya geus tungguan atuh Cipancurnya. Telepon atuh. Bol, bel, bel. Si, Evan. Pixel Kids melindungi dari 99% kuman. Villa dan Resort. Pesan sekarang. Maju, Bahtera Cinta. Coba Bu ya. Cipancar udah komplit. Belum. Bu Ana berhenti loh dia. Kan yang Bu Ana ini berhenti. Hah? Naon, ah? Bu Ana. Udah Pak. Ayo nih ceweknya nggak ada ini. Ayo. Ih, dewek nama nyengir. Hah? Naonna? Rilikna Pak, HP-na Pak. HP-na cenah rilikna teh apa Pak? Laguna naon, laguna naon? Laguna naon, Pak? Bang Mung Hideung. Hekek paeh. Naon atuh laguna naon? Sok musingkeun. Bruli peso 5. Oh, Bruli peso 5. Aya nu genep ek 5. Alus nu genep ih. Takkan menyesalkan kau hidup denganku kasih. Ibu-ibu yang terhormat Bapak Kabid dari dinas ini ya, PLT kita Bapak Kabid ya, dengan rekan-rekan PLKB ya, yang saya hormati ibu-ibu pengurus kampung 4 desa yaitu Partawangunan, apa, Cipancur ataupun yang akan di apa namanya yang akan dikerjakan. Pertemuan di dalam ruangan sekarang mencoba di luar sambil menghirup udara segar. Harus terpengapnya Bu, harus di ruangan Bu. Janten supados rada diperhatoskeun. Margi di dia dituntut laporanana gitu. Nyantumkeun nama kampung KB nu aya di masing-masing desa, sok tangtumkeun nya. Kaduana aya alamat gitu nya, Parta sareng Cipancur, berarti uninga. Jadi aya NIP sareng nomor HP. Pilih NIP na kirang apa geus dikosongkeun ke ku petugas. Salajengna sok dicontreng, di checklist ada sareng henteu. Mungkin biasanya kan kita punya arsip. Arsip yang ada di kampung KB sok ditingali. Jadinya pasti aya SK keluarnya, dikeluarkan SK dari desa. Salajengna aya di dieu tanggal, tanggal titi mangsa pembuatan yang pertasan kepe terakhir kumaha menarosna. Belum ya. Nanti Saraya. Kangge rumah dataku di sini andaikan ada checklist ada kalau Si kasih sayang, seksi ekonomi, seksi pendidikan dan sosial, seksi pembinaan lingkungan, seksi pisan, produksi, seksi produksi, seksi apa Bu? Produksi, produksi, produksi adanya, benten mantai produksi lainnya, seksi lainnya, seksi lainnya, nggak ada seksi lainnya mah nggak ada. Sampai Partawangunan mah benten beratas ada inovasi, inovasi lain-lainnya. Ya seksi lainnya we. Cipancur punten. Buku buku. Angga sampai seksi keagamaan, seksi reproduksi, seksi kasih sayang, seksi pendidikan, sosial dan budaya, Parah terlihat ku ibu. Kenapa ada sabaraha? Kirang dua, maka dua naon sih. Ya. Janten kita harus mengetahui setiap pemuda yang ada di Iya Bu, terlambat kehamilan. Itu target mah teu kacapai ieu Bu. Capainya. Yang geus meunang baik itu. Iya berarti kegiatannya minggu ini. Pelan. Jungsi, Jungsi, Jungsi masuk. Jungsi dan Ningsih. Nepangkeun Bu sim kuring PLT Kepala UPTD Cidahu. Lagi kepala UPTD yang lalu pindah. Ayeuna pelantikan sasi Juni ayeuna. Ayeuna tanggal 15. Dasar hukumna punya ditaruh satu papuk. Naon sih barumpulna eueuh dasar-dasar akal baru hukum bae. Dasar kampung KB mah Optimalisasi penyelenggaraan pembangunan masing PKB na. Ah, atur nuhun. Buat ke anjing. Anjing. Oh, akhirnya berarti perlu langsung. Bahwa heula terus langsung. Baca apa ya?